Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah ashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah pada sore hari ini dengan kudroh dan irodah Allah kita masih bisa bermuajahah, masih bisa bertatap muka dalam rangka memanfaatkan kesempatan-kesempatan yang Allah berikan kepada kita untuk diisi dengan amal-amal berkualitas di sisi Allah. Nah, mudah-mudahan amal kita hari ini termasuk amal soleh tersebut. Hadirin rahimakumullah, di antara sifat Al-Qur'an itu adalah bayyinatun. Aibayinatun teh hatina jelas, jentre, eces, tembres, siga caang, bulan. Walaupun kak kita ya, man. Itu teh kerena gambaran, kerena gambarkan eces jeng jentre nak. Naon maksana eces jeng jentre, maksana tiap kecap anu aya dina Al-Qur'an. Eta teh sanes kecap-kecap anu dicantumkeun kalayan teu sengaja. Bukan kata-kata yang dicantumkan karena naonnya kesalah apa nya teu kahaja gitu. Nabet milih kalimat eta, lah duka sege teu nyaho eta wae nu kapikir, tah aya istilah kitu. Dan tidak ada kata-kata dan kalimat yang Allah muat yang Allah ungkapkan dalam Al-Qur'an itu yang kebetulan, itu tidak. Ayo orang kadang-kadang nulis tulisannya pak, ditanya, nah ben pakai kecap ya, teuing da orang ge ingat nanti etal. Jadi kadang-kadang mencantumkan kata-kata itu, kita sendiri yang menulis, tepukuh, naon tujuannya na. Karena sulit cari padanan kata yang lain, ah etal, wah gitu. Yang kadang-kadang bisa tepat, bisa tidak. Tapi kalau Al-Quran berbeda pak. Jadi Al-Quran itu penggunaan kata kalimat yang Allah ungkapkan itu semuanya bayyinatun, jelas, jentrek. Sampai ke orang yang membaca Al-Quran itu nyebutnya, akan dengan mudah memahami kemana arah tujuan kalimat yang Allah ungkapkan. Oke, ibu jeung bapak itu henteu lawan baca Quran. Hah? Henteu, berarti salah sah atunya. Aman dina Quran mah saur Allah teh Quran teh sifatna bayyinat, jelas, eces, jentre. Tapi kalau maca ayat Quran tongwaka sa ayat, tongwaka dua ayat, komo sa surat, sakecap we. Itu bisa memudahkan orang yang membaca diarahkan kepada kesimpulan yang benar dan sikap yang tepat. Di lamun cek paribasara mah maca kecap teh oh pantesan. Jok kitu we sirah urang teh. Pantes Allah nitahkil. Pantes Allah nyarek kitu. Pantes urang teh kudu kieu. Eta teh kakarak maca sakecap ta teh. Tah ibu jeung bapa sok kitu tara. Eta mun maca sakecap jok kitu atawa ngebleng. Tah nyebutnya. Jadi Allah nyebutkeun Quran ayat jelas eces tembres teh keur nu ngartos. Da keur nu teu ngartos mah ngablegbeg. Nyapanya. Nah, berarti nuduhkeun lamun Quran nyebutkeun hudan sebagai petunjuk bagi manusia, petunjuk bagi orang yang beriman, kanggo nu ngartos kanggo nu henteu. Hah? Ke lamun Quran bukan mau teu ngartos jadi petunjuk moal. Moal petunjuk kumaha pangarti ge henteu. Siga rambu-rambu lalu lintas sebenarnya eta teh kan pituduh teh hudan teh.
pituduh petunjuk bagi si pengendara supaya menjalankan kendaraannya baik dan benar, supaya dalam jalannya juga tengah bahayakan, maka dikasih hudan petunjuk. Nyebutnya ayah es coret, ayah pe coret, nondeinya ayah mobil ditanjakan gitu, ada dipudunkan gitu. Eta teh petunjuk kersaha ker anu nyupiran supaya nyupirana aman dan nyaman. Oke, terus saya anu nyupir teh teu bisa maca, kumaha? Eta pituduh manfaat mah. Moal. Kitu. Jadi tong nyalahkeun Quran, lamun aya orang Islam nyepeng Al-Qur'an unggal poe, boga Al-Qur'an di imah numpuk, maca ge tamatna nepikeun ka tilu kali, tapi dina kahirupan eueuh perubahan tong kage. Berarti nunjukkeun tah kitu. Mata nu kitu disada atawa maca, apa? Oh, disada ngan. Kana nyabunya nu diparentahkeun ku Allah teh lain disada maca. Ari maca mah berarti ngatos atawa henteu? Nah. Aya teu jami maca bu tapi teu ngartos aya teu, Pak? Moal aya. Di mana aya jelema maca teu ngarti? Lamun aya jelema naralang maca teu ngarti lain maca sabenerna mah tapi keur disada. Nah, da anu maca mah kudu ngarti. Titik di mana, koma kumaha, lamun tanda tanya kumaha intonasina, lamun tanda seru teh keur naon, mun aya tanda petik teh naon. Jelema anu maca mah ngarti. Sok ibu maca koran nyaweunya. Aya titik eureun di dinya, aya tanda tanya, oh pertanyaan, tanda seru berarti himbauan. Nepikeun ka ibu teh maca koran teh beceurik, kunaon teh beceurik? Lain pedah pika sedihan lain. Ya, tapi pedah ngarti, teteh sedih. Besok balik kade. Jadi ibu maca Quran cerik, teh lain pedah eta Quran usina pika sedihan lain. Dak kerja lemah nu teu ngarti, mah maca nu teu pika sedihan ge? Mau cerik. Nah teu cerik. Tuh gitu. Matak matak lamun urang maca Quran telempeng we, maca ayat sorga teu kabita, maca ayat neraka teu nambahan sieun, berarti keur naon tah? Tah kitu. Ibu-ibu urang teh loba nu disada lain loba nu maca Quran. Matak nepikeun ka naha nyebutnya ceuk Nabi maca Quran mah cenah tong waka sakecap sa ayat dua ayat sa surat sakat sa huruf menjadi kebaikan. Nah jadi kebaikan mohon tak kita etah bu kan akhirnya teh etah teh dipakai dalil pokoknya merek ngerti rek itu maca we dah jadi kebaikan kade Nabi teh lain etah disada maca teteh. Ali maca mah kudu ngarti naon anu dikaluarkeun tina eta huruf. Nah Nabi bet ngucapkeun setiap huruf nepikeun kalau maca alif lam mim talen alif lam mim cenah 10 teh. Alif na 10, lam na 10, mim na 10. Oke, menjadi pertarosan lamun jelema nyepunya maca sahuruf jelema anu ngarti maca sahuruf kira-kira kurang atawa cukup? Maca sahuruf i misalnya i tos kate moal bakal nuntut teh aya naon kali itu na ini. Nah ini teh berarti kudu aya tuluyana na ibu, ibu saya budi terus sakit. Matak unggal maca Quran teh loba ngarandeg naha sebab maca kieu kudu teh kieu ieu bakal kieu terus nepikeun ka urang teh maca Quran betul-betul merasakan apa yang Allah maksudkan dari ayat-ayat itu. Matak cek Nabi lamun aya jelema maca Quran gigancangkeun tamatna tidak ada kebaikan baginya da lain gancang macana nu pokona tapi
paham dan mengerti dari setiap kata yang kita baca. Dan hebatnya manusia ya Bu ya, Allah kasihan akal. Yang dengan akalnya mampu memahami satu kata dengan berbagai macam kesimpulan. Tah ibu jeung bapa ayeuna keur ngaji kieu. Da puntenya mastakana mah eta jaralan ibu jeung bapa. Jaralan teh kieu usah rek ngelangkeun naon deui yeuh. Nabet kieu. Nabet kitu. Eta teh kitu. Lamun teu kitu berarti tah aya tilu kemungkinan. Lamun aya jelema boga akalnya bu nya. Tapi si akal teh teh sigar tadi yeuna teh naon? Prosesna teh beku kitu tah manjedog. Eta aya tilu kemungkinan. Kahiji eta jelema teh budak keneh sabab akalna can sampurna can berfungsi sesuai dengan fungsinya. Nu kadua aya kemungkinan keur sare sabab orang tidur itu akalnya sedang tidak berfungsi. Mangkat nahanu sare nya geuna lamun nyabok salaki dosa teu? Ibu teh sare nyabok salaki dosa teu? Nabet henteu? Sabab akalna keur teu jalan. Tah atawa nu katilu. Jelema anu boga akal tapi akalna teu dijalankeun teh aya nu katilu nya teh jelema gelo. Jelema gelo teh jelema nu geus ruksak akalna. Tah ibu jeung bapa asup nu mana ye? Budak keur sare atawa nu gelo? Nah nya. Lamun teu kaasup tiluanana abdi mah yakin bapa teh si akalna teh keur jalan. Sanajan can kaharti. Emong. Matak untungnya ku Allah urang teh teu dititah pinter, Bu. Nya teu dititah ngarti deui. Dititah naon atuh? Dititah diajar, Pak. Lamun Allah miwarangna kudu ngarti, ah loba dosa ngaji teh, Pak. Nah loba dosa. Lamun Allah miwarang ka urang na kudu ngarti nyebutnya ngaji teh loba dosa. Nah loba dosa? Sebab loba nu setiap ngaji teh tara tuh. Nya rugi nya panya nya ngaji nya teu ngarti nya dosa. Lamun Allah miwarangna ngarti. Matak Allah mah Maha Pengasih jeung Penyayang. Dititah teh anu urang teh mampu ngawujudkeun. Rek anu cerdas, rek nu bodo, sarua bisa. Naon? Diajar. Matak diajar mah rek anu ngarti, rek nu teu ngarti bisa ngalakukeun. Tapi namun diajar kudu ngarti. Kudu ngarti, tah ieu mah engke Allah nu nangtukeun saha nu bakal ngartina jeung iraha ngarti. Nah eta. Nah, jadi sekali lagi membaca bukan disadar. Mata tiap huruf jadi kebaikan teh pantes karena dibaca, artinya dipahami dari setiap kalimat yang kita baca. Jadi kumaha atuh nyawayahna ulangan saukur disada maca Quran teh. Ngarah jadi pituduh, ngarah jadi petunjuk. Sebab naon? Karena kalau tidak kita pahami, maka Quran yang punya sifat petunjuk akan tidak kita rasakan manfaatnya, tidak akan terasa petunjuknya karena kita yang tidak mengerti. Kata Rasulullah mah nyapanya lawan maca Quran teh sok aloh-alohannya. Nya aloh-alohan teh mun maca ayat rahmat caranya Nabi teh berhenti dulu di sana. Lalu meminta kepada Allah rahmat itu agar diturunkan kepadanya. Tapi kalau membaca ayat laknat, Nabi berhenti dulu. Kemudian meminta kepada Allah agar dijauhkan dari laknat itu. Tah diurangnya sok ayah nu maca Quran aloh-alohan. Ngan diurang mah aloh-alohan teh ngalokan nu maca. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tuh, nu teu ngarti mah. Nu ngarti mah cicing ya, Bu. Naha? Apa nu dibacana ge? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah kamu siapa yang mendustakan agama? Tuh, bae cek ibu naon bae? Allah. Da eta mah ngalokan, eta mah lain ngarti.
Matak jadi heureuy maca Quran teh aya nabi mah Allah-allahan teh eta ngartos meuna maca ayat rahmat minta kepada Allah untuk diturunkan rahmatnya, membaca ayat laknat minta dijauhkan dari laknat tersebut. Ah eta Bu. Makanya ayat Quran itu bagi yang mengerti nyebutnya itu setiap kata demi katanya akan memberikan petunjuk yang jelas kepada kita. Jadi maca Quran, jadi bahasa Quran mah Bu, siga bahasa daerah, Pak. Bahasa daerah teh jadi dina nerangkeun perkara anu spesifik, nyapanya anu khusus teh aya kecapna. Sehingga kalau kita mendengarkan kata-kata itu, nah itu ada ciri khas, oh ini maksudnya. Oh kalimatnya kieu beda deui maksudnya. Padahal sedang menjelaskan sesuatu yang sama, tapi dengan kata-kata yang berbeda menunjukkan konotasi, nyebutnya konotasi teh penekanan makna eta kalimat anu beda. Siga kalimat labuh nyebutnya dina basa Sunda mapan aya tikusruk, tijongklok, aya ngajengkang, aya ngacleng, aya nyungsep, aya tisereuleu. Sok lamun deui aya tikait. Nya. Tah, ieu teh kecap-kecap ieu teh nerangkeun labuh kabeh. Tapi bagi orang Sunda atau yang paham dengan kalimat ini justru akan beda rasanya ketika labuh diungkapkan dengan kata-kata tikusruk. Akan beda kesimpulannya lamun labuh make kecap ti jengkang. Bu, bapak tikusruk. Cik, bujurna tongongna nu baren. Nah, tehnya apa temenang diheureuyan? Abi teh nanyakeun teh bujurna tongongna bu nu baret. Nah betaran. Tah, sabab kecap tikusruk itu spesifik. Tikusruk teh labuh, katukang labuh, kaharep labuh. Tapi lamun tikusruk ciri khas labuhna teh kaharep. Matak ditanya, bu tongongna bujurna kekewe kana tarang. Sebab tikusruk mah moal mungkin bujur da kahareup labuhna tuh kitu bu. Tah ieu nu disebut bayyinat kalimat Quran jelas teh teh siga kitu. Jadi nerangkeun anu spesifik teh aya kecapna. Lamun ti seureuleu bu. Sampean ti seureuleu. Ari ti seureuleuh teh labuh ngan nincek nu leueur. Tah eta ti seureuleuh. Labuh ngan labuhna teh nincek nu leueur. Moal nanyakeun ka hareup ka tukang, moal. Nu bakal ditanyakeun teh nincek naon atuh? Kan kitu nya. Pak, Ibu ti seureuleuh, nincek naon atuh? Ya kitu pertanyaanna teh. Nah, sebab ti seureuleuh teh spesifik khusus ungkapan khusus labuh nincep nuleueur. Tah kitu. Tah Quran teh seperti itu. Makanya lamun Quran maca Quran teu ngarti atau hanya mengandalkan terjemah saja itu kadang-kadang kurang terasa gregetnya. Karasa gregetna teh lamun memang urang ngarti kumaha nya perlu diajar. Atuh cenah ibu mah teu di pasantren. Komo nanti pasantren mah gampang pisan. Kali nanyakeun we ka nu masantren. Ya kitu. Urang hese maneh. Pan pas diterangkeun, Bu, Quran teh kudu ngartos artina, maksudna, tujuanna. Ngahuleng ibu teh. Ibu rek ngartos kumaha cabuda teu apal alif bingkeng-bingkeng acan. Ih, belajar cerdas atuh tong keras wae. Aye belajar cerdas teh kali nanyakeun ka nu geus ngarti. Kan teu kudu maca ibu mah nya. Keuna nu pintar maca mah ibu mah ke mana hasilna. Gitu we. Eta belajar cerdas gitu. Jadi teu aya alasan abi mah da awam. Abi mah lain ti pasantren. Teu kudu jadi alasan nanyakeun ka nu masantren. Nanyakeun ka nu teu awam. Nu teu awam teh saha? Sanes nu teu awam teh nu khusus. Ari awam teh kebalikanna khoas.
Ari khawas teh kebalikan tina awam. Ari khawas teh tina khos khusus. Matak naha pasantren Persis sebutnya santrina disebutna make naon? Make khawas. Naon khawas teh? Tuh nya jol kudung we. Dia geus dibejaan khawas teh naon? Tah. Nah, jadi kana tiung ari ieu. Khawas teh khusus. Tinggal naon anu khusus teh? Tiungna, tiungna. Tak itu merenakeun kecap hoas teh. Jadi ulah jojo hoas tiung we. Jadi we tiung hoas, nah tuang hoas. Hoas mah lain tiung, hoas mah khusus. Tapi mata kudu paham, naha kolot urang make kecap-kecap nu kitu. Tadi ulah teh loba nu kitu teteh. Ngagunakeun istilah-istilah kolot tapi teu ngarti naon maksudna tujuan kolot ngomong eta. Hoas temelin tiung matak sok ibu ke pasar neangan pare meser tiung hoas moal dibere moal da eueuh tiung hoas anu aya ge tiung ngan caremakena khusus ngabeulitkeunana khusus nojos-nojoskeun jarumna khusus disebut we. Tah kitu. Matak lamun ningali santri Persis sebenya beda tiungna teh. Ku sabab beda teu sarua jeung awam. Tuh, teu sarua jeung umum disebut. Tah kitu dongengna khoas teh. Ngartos? Tah kitu mah khoas teh. Nah itu. Nah, makanya seperti dalam Al-Qur'an sebenya nerangkeun bab rumah tangga, nerangkeun bab mahar, eta teh ngagunakeun kecap nu beda. Siga dina surat An-Nisa ayat 4, kecap mahar teh mas kawin. Disebutkeunna teh ku kecap shodaqot. Wa atun nisaa shodaqatihinna nihlah. Dan berikanlah oleh kalian, datangkanlah oleh kalian kepada istri-istri kalian apa? Sodakoh-sodakoh mereka. Maksudnya naon? Mahar gitu. Mas kawin mereka. Nihlah sebagai bentuk keikhlasan sampai sebagai bentuk kemurnian kita kepada pasangan kita. Kalimatnya sodukot tapi dihartikeunna naon? Mahar. Padahal mahar teh geus bahasa Arab teh dihartina. Nah, pinaha bat disebutkeun sodukot. Tapi dina surat nu lain, dina surat An-Nisa kene ayat ka-24, kalimatna teh lain sodukot nerangkeun mahar teh, tapi kalimatna teh ujur. Ari ujur teh bentuk jamak tina kecap ujroh. Ustaz mah apal kana ujroh sigana. Aya nu apal ujroh, Pak? Biasa di madrasah ujroh gitu. Gaji ujroh. Upah ujroh teh. Gitu. Saur Nabi wa'atu ajira ujrohu qabla an yajipa arahuhu cenah-cenah gitu. Berikanlah upah kepada pegawaimu sebelum keringatnya kering. Tete ujroh teh upah, jamana teh ujur. Tapi dina surat An-Nisa ayat 24 mah ujur ieu teh maksudna naon? Mas kawin. Fa'atuhunna ujurahunna faridatan. Maka datangkanlah oleh kalian, berikanlah oleh kalian kepada istri-istri kalian apa? Ujur atau ujroh mereka. Mas kawin mereka. Faridatan sebagai kewajiban suami kepada istri. Tah, kalimat tadi nyebutnya kalau hanya mengandalkan tarjamah, makanya saya katakan asa kurang gregetna. Karena kalau terjemah mah sama. Shodaqatihinna hartina mas kawin, ujurahunna mas kawin. Jadi lamun selintas macana atau ngandalkan terjemah, seolah-olah tidak ada rahasia yang harus kita pahami dengan baik dari kalimat itu. Matak di rumah tangga teh asa
segitu geus khutbah nikah anger we asa garing gitu. Da sigana teh macana teh sariwat-sariwat siga kitu. Datangkanlah mas kawin sebagai bentuk keikhlasan. Datangkanlah mas kawin sebagai kewajiban. Heh, pesakit. Tara merhatikeun naha make kecap ieu, naha make kecap itu. Naha dina pelebah ieu mah bet sedekah, mas kawin teh disebutna. Tapi dina kecap ieu mah bet nihlah erbet ujur. Lamun ieu kerja minu apik mah bakal jadi perhatian. Kenapa menggunakan kata yang berbeda? Sebab tadi teh Abu bahasa Arab siga bahasa Sunda, siga bahasa daerah. Menjelaskan sesuatu yang sama tapi ada konotasi yang berbeda. Gitu. Sehingga apa? Sehingga ketika kita baca maka akan memberikan pengetahuan dan diarahkan kepada kesimpulan yang benar dan sikap yang benar. Nah, timbul pertarosan, naon bedana atunya sodukot jeung ujur. Atau nahanya mas kawin di dia bet disebut sodukot, gitu pun pertanyaan teh. Nahanya mas kawin di itu bet disebut ujur. Siga tadinya punya naha di pasantren Persis tiung istri teh disebut khoas. Tah kitu. Lain hartina eta teh tiung ngaran tiung lain. Ternyata begitu dijabarkeun mah oh khoas teh dina palebah beda jeung teu saruana jeung umum disebut we khoas gitu. Teteh. Tah ari ieu naon? Nah, nyapanya. Ternyata ari sodukot teh bentuk jamak tina kecap sidekun. Ari sidekun teh hartosna naon? Jujur. Bener-bener omonganana, bener sikapna, nu dilakukeun jeung deui omongkeun teh cocok, teh teh sidekun. Jadi masalahna kunaon mas kawin berarti sebut sodukot. Ternyata dina mas kawin teh kudu jadi perhatian ke masing-masing pihak yen dina hirup berumah tangga teh kudu siap jadi pasangan nu jujur. Jadi nalika caroge masrahkeun mas kawin teh hakikatna mah ikrar salaki ibu teh Bu. Naon ikrarna teh? Saya siap jadi salaki nu jujur kitu teh. Terus ditampi ku istri tehnya. Maksudnya naon? Lain ditampi ngarah bisa dijual lain. Ditampi teh hartina istri teh mengikrarkan saya pun siap jadi istri yang tah gitu. Mas kawin teh lain ngan sakadar mere barang itunya perpindahan hak milik tinu jadi salaki ka istrina lain eta hukum. Tapi ternyata aya rahasia di dinya ngingetan ka urang kade mas kawin teh ulangan sokul dianggap barang. Tapi aya nilai filosofi kiranya macam budak kahir mah ting naon atuhnya nilai filosofi teh. Aya nilai penting yang harus diperhatikan makanya menggunakan kata-kata sodukot oleh Allah ingin menekankan kudu dibangun rumah tangga teh tina kajujuran. Timbul pertarosan, nah hanya bunya dina rumah tangga kudu jujur. Ke ibu teh geus narik acan teh, Pak. Siga nu ngahulang kitu teh. Nah hanya panya dina rumah tangga bet kudu jujur. Kulan muhun bet make eta kuncina, nah lain kunci nu sajen gitu. Misalnya terido atau naon lah gitu. Nah buat jujur. Kenapa Pak? Selingkuh tuh. Ya jujur karena selingkuh. Nah lain eta sebenarnya mah hakikat akar masalahnya. Jadi kunaon buat dititah kudu jujur. Sabab masing-masing pihak teh boga kelebihan boga kekurangan. Lamun salah kita jujur, kita hayangna boga pabajikan teh sampurna we cocok jeung kahayang tuluy. Lamun jadi pamajikan teh jujur, salah kita kudu alus we siga
siga naon? Siga naon? Lain siga sial, Bu, siga naon? Ka mana mandi ibu pangaji teh? Siga? Siga kahayang ibu. Nya pan kitu nya, sifat jelema mah nu dasar teh pan egois. Nanaon teh kudu cocok jeung kahayang. Naon wae eta? Ka asup boga salaki ge kudu siga kahayang saya salaki teh. Ka asup siga ka istri ge kudu siga saya pamajikan teh. Cik kira-kira na lamun rumah tangga kitu cara mikirna kumaha Bu beres moal? Nah moal beres? Hah? Nya naha gitu. Margi dina kenyataanna kitu tah atuh. Dina realitasna salaki teh teu salilana cocok jeung kahayang. Teu salilana istri teh cocok jeung kahayang. Pasti bakal aya ucapan jeung lampah-lampahanna anu teu cocok jeung kahayang. Malah kadang-kadang manyabunya cikopi nu eta keneh, naha baheula mah dipuji ayeuna bet dicaci. Ibu ingat keneh nuju panganten baru ngajeun cikopi teu ngeunah ku bapa dicarekan teu ento kalau kalau dipuji tah ieu kopi alus naon teu ngeunah geus bosan cenah ngeunah wae ah tah ning keneh nu kieu ibu jeung di ibuna teh teu amek dikitu teh kalau ka ibu teh nu masa alunnya cenah ah hampura ha hampuraan teu salah kita keun bae atuh da ngaranna ge diajar hirup mah proses. Doh. Cek saya tadi Bu. Cek panganten baru. Panganten baru mah sono kene. Sagala wios. Pengertiannya Bu nya, Pak, panganten baru pengertian. Sok Bapak nuju panganten baru. Wah, ini hitut di hareupan Ibu. Ditahan atuh. Toel, ih bisa dah. Aduh. Hampura. Naha panganten baru majarkeun teh cenah bising naon bising baueun. Oh. Ibu kitu dinya seun baueun. Ke isin ku caroge, isin ku pamajikan. Naha nya kitu. Naha atuh geus 5 bulan, Pak. Iya. Cikopi teh nu eta keneh nu kamari keneh, da aya mah. Aing mah ngajeun wae cikopi wae kabegog. Oh, bahasana ge. Aisian naon wae atuh oh, teu bahasa lu siap. Nuju panganten baru mah bebe bobo kitu we silih panggilna teh. Nah, ari geus 5 bulan mah, nah ari siap atuh kitu kan. Malah kadang-kadang ge nyabunya hitut ge dibekal atuh. Eta ibu di dapur keur masak hayang hitut eureun heula. Lompat heula ka kamar, "Puh, cenah." Naon mah? Tah lebok cerik. Dan ngahajakeun atuh silih hitutan teh. Tah nyabunya hartina naha bet kudu aya kajujuran. Maksudna kajujuran teh untuk mengakui bahwa masing-masing pihak boga kelebihan boga kekurangan. Keun we kelebihan mah tong diomongkeun, Pak. Da kelebihan mah nyapanya matak bapa hayang ge pedah ibu boga kelebihan. Matak ibu hoyong ge ka bapa pedah bapa aya kelebihan. Sakitu ku kolot dicarek entong mum bapana abi malah menteu jeung si eta cenah kitu. Abi mah teu daek jeung si eta mah makan sepiring berdua oke. Tidur beralas koran siap. Kawin ya Bu. Pete doa sakatan tuang teh sapiring teh duaan we terus. Kumata aing teh sebeuh. Sare dina ieu lah dina koran kumata tirisan nu aya. Da eta mah karena ge keur bogoh teh. Matak ningali kelebihan mah jadi gelap mata kitu nyabunya. Matak aya jalmi nu nikah gara-gara bageur. Kan sok ditaros, kunaon cenah ibu buat milih eta salaki teh? Jawabanna naon biasana? Bageur geus nya, bageur biasana. Bapak itu deh solehah, kayak gitu. Solehah, sunda lulusan pesantren. Ah, abdi mah teu percaya, lain eta lain. Jelema mah nikah teh pasti ningali nu dohir heula. Apan bageur mah can kauji atuh Bu.
tapi cek sok ngajajanan eta mah keur ngusep. Ya ibu teu ngarti nu ngusep wae tuh. Nyamunya. Ya apanya da lebih ke kabosan atuh nu nolak. Nya bapak lamun ngajak jalan-jalan ibu keur ca nikah ye. Da sagala ditawarkeun atuh, baso-baso. Ngan ibu na we, moal ah. Lah ibu na jail. Eta tuh cingcau, moal. Eta tuh candil-candil, ih moal. Hayang naon atuh? Hayang moal. Lebih ka bosan nolak ibunya, geus si bapa nawaran wae. Ibu kitu deui keur bobodoan mah nya, Pak. Geulis wae. Ditinggali teh lipstikna alus wae, pupurna meni alus, naon glowing naon eta? Glowing, sing horeng keur ngusep ka teh, Pak. Keur ngusep. Ngobrol ditahan, dijaga kana katempo naon? Katempo anggun, keur ngusep. Sok bapak tinggal ibu nuju keur bobodoan, duitna aya wae atawa eueuh wae? Aya wae keur bobodoan. Nah keur ngusep eta mah matak lamun ibu jeung bapak, nah buat milih si eta bageur wadul. Eta mah ngusep hungkul. Sabab bageur mah engke teruji lamun geus jadi. Jeung bageur mah nyabunya eta mah teu bisa didadak, kudu dididik. Matak nabi mah Islam mah lawannya proporsional teu baper Islam mah. Cek nabi teh tun kahul mar'atu li arba'in jenanya. Perempuan dinikah itu karena empat perkara. Nu kahiji li jamaliha karena kecantikannya. Dua li maliha karena hartanya. Tiga li nasabiha karena turunannya. Empat li diniha karena agamanya. Nah hanya punya lain agama heulanya nu disebutkeun teh kalakah geulis heula. Mun urang mah ditanya, yeuh, neangan calon palaki jeung pamajikan teh nu mana heula? Nu beunghar, nu ganteng, anu turunan menak atawa anu bageur? Jawabanna pasti bageur ditanya mah, padahal lain eta. Ari ibu apa ti mana bageur apan can katempo can ka uji salaki teh. Ngan perasaan we lamun nyebutkeun gantengna, lah eta mah awewe teh teunya. Duitna mata duitna. Tah Islam mah teu kitu teu baper disebutkeun geulis heula. Naha? Sabab geulis mah dohir katempo. Beda jeung bageur. Harta katingali teu? Katingali bu harta, katingali mobilna, katingali motorna, nyebutnya dompetna. Padadet, lain ageng, dompetnya padadet, ku duit. Dan dompet ageng, ku duitan, kenaun atuh ari ibu. Nah, jamna alus, hapena canggih, dohir katempo harta. Turunan? Ketingali, komonya, putra saha eta? Putrana Pak Joko Widodo. Oh, anu presiden, sanes, ya mah tukang macul. Eh, cenah, teu jadi. Eta calon mertua, lu tadi geus olohok. Iya teh, putra Joko Widodo, wios sabab pamarido, nu presiden teh sanes, sanes sih mah tukang macul, is terjadi ah cenah itu. Dohir katempo. Tapi agama mah tah eta mah teu katempo, matak disimpen ka opat. Iya teh, nah teu penting, lain teu penting. Tapi Nabi keur ngajelaskeun, yeuh sabenerna mah eta jelema milih pamajikan jeung milih salaki nu pokok mah lain bageur. Tapi kasep, geulis, beunghar, turun. Nah, apan tadi ke bageur mah engke geus berumah tangga. Nya. Matak begitu dari rumah tangga, aduh kakarak ibu teh, nah geningan kieu salaki teh. Ikur bobogohan mau nyembunyi dicocopong we bapak teh eh ibu teh nepi ka teu meunang leupas macik-macik bising geubis. Nah ari geus nikah nyebunya ku ibu di ieu dina disangap leungeuna kepeskeun cicing era geus kolot gitu kawajing saha wae ai baheura keur bobodoan geus ganeuh heueuh nyepengan bising geubis kana motor eh geus kawin tong nyepengan atuh era aing siga budak wae. Eh, ari bapak. Tah eta.
matak etana heula. Tah engke begitu berumah tangga bakal katingali sifat asli masing-masing. Naha sabab geus nikah mah eueuh waktu keur nyumput. Nya tuh keur bobodohan mah bisa nya, nya keur bobogohan, bobogohan teh bobogohan, bisa bobogohan pada di waktu. Sok ibu nahan cerewet nyambungnya keur bobogohan bisa teh? Bisa, ada kan paling 5 jam, 2 jam balik cerewet deui we kitu pan. Atau bapak loba duit, bisa pan. Dengan seminggu sekali nganjang nage. Di mana we duitnya mah tidak nganjuk bisa pan mah duit aya ka tempo. Bisa. Ya. Tapi lamun ibu jeung bapak geus rumah tangga, bisa susulumputan tilu jadi salaki. Bisa ibu nyumputkeun sifat asli tilu jadi salaki. Bapak nyumputkeun sifat asli tina jadi pamajikan biasa moal. Moal. Matak bakal katemrak tah tidinya teh. Naon bae anu ku ibu jeung ku bapak teu kanyahoan samemehna. Matak naha modalna kudu sodokot, kudu jujur tah, kudu apa kadenya bakal kitu urang teh nyahareupan pasangan. Pasti bakal aya kakurangan-kakurangan anu urang samemehna teu apa. Lamun leungit kajujuran, moal narimakeun kakurangan teh. Muncul we apa? Muncullah penyesalan. Kaduhung kawin ka si ibu. Kaduhung milih si bapak. Coba lamun baheula nurut ka kolot. Ah, we lah kita nyabanya. Coba lamun baheula kuliah heula tong ka kawin, sigan teh moal balangsa kieu. Haye we menyesal, menyesal, menyesal. Tungtuna naon? Borangan we. Nya kan penyakit borangan mah lahir gara-gara loba kasieun. Loba kasedih mah. Sedih nu mana? Sedih mikiran nu geus kaliwat. Hayo we kaduhung, kaduhung. Coba lamun, hayo we ngalamun. Coba imah teh nya tong milih di dieu. Ah, sigana teh. Oh. Coba imah itu tong akan dijual, sigana leuwih mahal. Coba hayo we ngalamun, ngalamun. Sedih we. Tungtuna ku sabab sedih boga salaki nu ieu, sedih boga pamajikan nu ieu, cik kira-kira bakal reueus moal ka salaki jeung ka pamajikan? Lamun geus leungit kareueus naon anu terjadi? Sanggup nyahareupan masa depan bareng jeung si bapa eta? Moal. Kok geus eueuh tapi moal. Sanggup nyahareupan masa depan jeung pamajikan nu siga kitu? Ngeluh we kadana teh kadita teh ngabanding-bandingkeun komo boga tatangga mah haye we nempuan imah batur ibu teh. Tuh pa tingali salaki itu mah romantis. Rek ini teh nyium heula ka pamajikanana. Oh kitu ke bapa ge rek nyium cen. Isuna teh dicium itu pamajikan itu teh. Enak mau ngancek ibu no. Salaki itu mah nyium pamajikanana nya teh bapa ge bakal nyium pamajikanana cen. Nya tah kitu atuh. Sadar ibu isu jo cepot ka ditu aduh kitu teh da boh masalah tuh tingali cek ibu teh itu mah kieu kieu sarua bapana ge kitu tuh mamah tingali tatangga mah hayo we dibanding-bandingkeun bari jeung nu dibandingkeun teh saha batur nya kan batur teh mah sok ibu muji-muji salaki batur bakal mere bulanan moal. Ya ibu, hayo we buji-buji salaki batur. Teteh teh dipuji ku ibu teh bakal mere duit bulanan mah. Angren mere bulanan mah si goreng patut teh. Anu ku ibu dihina, nu ku ibu di didadetkeun, anu ku ibu disudutkeun. Nya eta we na. Ke ibu gering diantar ku saha? Kan mau aku salaki nu itu. Dan itu mah nu batur. Nya sok banding-bandingkeun salaki na kitu deui. Boga pamajikan teh cenah kuleuheung. Nyebutnya matak darang dos atuh Bu. Ari Bu sok kieu unggal dinten sadi dinten kieu Ibu. Atau bade ngaos sungkul eta. Iya hareram siga kieu eta. Oh emang sadi dinten kieu? Pasti bumi kieu. Geus cenah sesana we di bumi mah. Ta eta apa teungeunahna teh nyapa? Numang balikeun lipstik duit bapa, numang balikeun pupur duit bapa, aya dipake keur saha? Tah kitu pa teungeunahna teh.
Nabi tah Rasulullah mah bu. Nabi kakil pak Rasulullah pak. Nabi teh nuang madu. Nabi nya ada karasap nggak. Eh cek istrinya teh ih ini bararau bu cina gitu. Ini bararau naga cina punya cek orang soreang mah. Eh dina hadisna mah bawa magofir nyebut nanti magofir teh semacam getah pak. Tapi anu boga bau nu kacida nanti magofir. Tah harita istri Nabi teh ngaheureuyan ieu teh maksudna mere ngaheureuyan Nabi. Sabab apa di antara namanya kebiasaan Nabi teh selalu berpenampilan baik kalau bertemu dengan istrinya. Matak lamun disebutkeun bau teh geus kabayang gitu ku istrina kumaha Nabi bakal kikuk gitu nya. Naonnya kikuk basa soreangna? Bakal serba salah gitu nya bakal ah teu ngeunah we gitu. Ku sabab merasa istri tidak nyaman dengan dirinya. Nya we padahal geus nuang madu. Cek istrina teh ih ini bau naga cenah gitu. Cenah we teh mahnya bau naga. Cek kana geus cenah dahar madu. Mahnya madu siga naga gitu. Ah da bang abang ngahareuyan pak. Dikitukeun ku Nabi teh keukeuh ya cenah bau naon bau naga cenah gitu pokona. Eta Nabi dikitukeun ku istrina pak. Cok langsung ke oh kitu nya geus atuh. Lamun nya madu bau naga ti mimiti ayeuna saya rek eureun dahar madu. Moal dahar madu. Nepi ka kitu. Ibu pernah ka bapak kieu bapak ini bau belenok. Ni bau rokok ka itu. Terus pernah teu bapak kieu ti mimiti ayeuna rek eureun ngarokok. Kitu teu? Muni sebakan pan teu. Nu aya mah nya beunya ngadon kieu, patuan ni bau belenok. Mending kawin deui. Mending pang dicari ngarokok. Aduh, nepi ka kitu. Da. Ya banyak. Eh Nabi mah tibalik pak. Kusaku pamajikan dikitu kete. Padahal madu pak. Eh rokok mungkin jelas baunya. Nyakernu bau kan. Nyakernu beki mah sengit. Dan dia mah madu geus pupuh gitu sengit. Terus madu teh merek naon kesehatan karena awak. Gara-gara istrina teresepeun Nabi ngabelaan kajian eureun. Teu ngaran madu daripada pamajikanna kunu Nabi kah kitu. Ngantah gara-gara eta turun ayat pak. Ditagor ku Allah Nabi teh. Surat turun surat At-Tahrim. Ya ayuhan nabiyyu limatu harrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardati azwajika. Wahai Nabi, kenapa engkau mengharamkan? Apa yang telah Allah halalkan kepadamu hanya karena ingin membuat istri kamu ridho. Gitu, Pak. Itu kudu mentah hayang kawin deui. Lamun pak, urun ngarokok teh bau belenok, jawabanna naon? Wahai istriku, kenapa engkau mengharamkan yang telah Allah halalkan? Dah gitu. Kitu jawabanna pak, lain kawin deui atuh. Oh, eta mah keur bahayangna, eta mah modus hebo eta mah. Modalna kardus. Nyawanya. Padahal tah eta disebut tapi mah turun teh ayat eta. Tah nepi ka kitu teteh. Jadi bakal aya kakurangan-kakurangan ti pasangan urang nu bakal nembrak geus aya di rumah tangga mah. Matak punten nyabunya geus jadi pamajikan jeung suami jeung istri mah tidak ada dusta di antara kita. Ulah we. Nah, da moal bisa moal beurat sok ngabohong ka salaki mah. Ngabohong ka pamajikan mah berat, nah buat berat. Tah, sebab pendak na unggal poe. Panggil unggal poe jawabnya ya hese rek nyumputkeun sifat-sifat anu sifat pokok hese matak daripada urang teu susulumputan mending tembrakeun tah pas ditembrakeun rek kumaha sikapna eta masalah urang rek mengakui kekurangan salaki da urang ge boga kakurangan istri teh. Atawa sabalikna istri akan suami akan mengakui kekurangan istri dan rumah saboga kakurangan atawa rek leungit kajujur rek ditolak kenyataan hirup eta teh asa katipu isugan teh cenah nya we naon bu eta anggun geus kawit teh eta ngomongna siga brand gitu Ali sugan teh salaki teh lemah lembut, ari pete popolotot gede amek. Nah, kayak gitu nya. Aya teh mustahil teh.
Lamun ibu jeung bapa ti awal keneh modalna lain sidekun, lain kejujuran, hese nerima kenyataan hidup siga kitu. Sabab nuturkeun ka hayang mah kabeh teh kudu cocok jeung ka hayang wae. Padahal kenyataan hirup tidak selamanya cocok dengan keinginan. Terus si ibu teh cerai nyebunya jeung salaki teh da gara-gara teu cocok jeung ka hayang. Ditakdirkeun nikah deui jeung nu sejen bakal kitu deui mah. Kitu deui we, da mikirna siga tadi jeung salaki nu sejen ge. Da rek jeung salaki nu mana wae ge, rek jeung istri nu mana wae ge sarua apa? Moal aya nu cocok jeung ka hayang salilana. Pasti bakal aya cocok jeung henteuna. Mata kadang-kadang nyebutnya ku sikap nu eta teh urang resep. Kadang-kadang ku sikap eta teh urang teh geuleuh teu mustahil. Mata perlu sidekun. Kajujuran, jujur dina hartian nu tadi, jujur yen realitas hirup teh geuningan aya kakurangan, aya kelebihan. Kitu. Tah, lamun geus bisa narimakeun, nyebutnya geus sidekun. Kira-kira bakal kaduhung moal, begitu boga salaki boga kakurangan moal. Gaduh istri kakurangan moal. Dia sadarikeun da urang ge sarua boga. Ku sabab boga pikiran masing-masing boga kakurangan, jelema nu jujur mah bakal naon? Bakal narimakeun setiap kakurangan masing-masing. Nah, timbul pertanyaan, cukup modal rumah tangga narimakeun kakurangan masing-masing wungkul? Bu, cukup teu? Cukup. Kuat gitu ibu narima salaki nu melotot terus? Kuat gitu bapak boga pamajikan nu cerewet terus? Hah? Jadi cukup teu? Hah? Kudu cukup. Moal ripuh kabejaan. Moal. Loba jelema yang sudah menyadari kekurangan masing-masing akhirnya tumbang juga. Capek ari ibu nyebutnya tong waka ceurik seuri wae teu eureun-eureun kumaha? Capek, ceurik. Tuh, loba nu teu capek loba-loba teuing mah. Weureuh. Nya ge ibu teresep daging hayam, minang-minang teuing aya bosenna. Komo ieu panggih jeung salaki unggal poe, bosen teu Bu? Eta ibu bapak ngajawab henteu jawab padahal bapak ge bosannya. Bosan ngan teu ngomong we bapak mah. Bu, lamun ibu bosan ka salaki, salaki bosan ka ibu eta teh wajar, normal teh kade. Normal. Ulah ngarasa atuh mun kitu mah leungit cinta, lain leungit cinta, normal. Naha normal? Sabab salaki pamajikanna panggihna ge unggal poe. Beda jeung nu bobogohan. Matakna nu bobogohan sono wae nyebutnya. Hayang panggih wae, hayang ngobrol wae, sok nu bobogohan ngobrol. Lila sakedeung biasana. Lami nyebutnya. Ngobrol sajam ge jeung boka bogoh mah meni asa gancang teh. Euleuh, geus 2 jam. Kitu teh teh. Geus 2 jam teh sudah rek eureun. Lain. Dok, nah itu ya cak-cak. Mana cak-cak? Ngobrol di bab cak-cak setengah jam teh. Da anteng atuh ngobrol jeung kabogoh mah setengah jam, 2 jam setengah ge. Nah, da jarang panggihna, jarang ngobrolna. Tah, terus we nikah. Masih kene ibu jeung bapak sono ngobrol. Eta ibu jeung bapak ngobrol jeung bapak kira-kira lamina sabaraha jam mun ngobrol? Ah, jauhnya geus nikah mah. Pak, naon? Geul kitu we. Beas-beas nganyuk. Bali. Sakit cur. Bahwa lama anda bikin kau sok curhat. Jadikan aku tempat curhatmu. Mudah-mudahan jadi solusi. Mari kita berbagi beban. Dah. Nyebutnya pret. Nyebutnya. Kes nikah mah. Saya ayah we. Pak. Beas-beas. Nanyuk. Era atau pak. Nges tong dahar. Nges gitu. Beberapa yang meresolusi yo, matak sok kararuh, jeung pamajikan ngobrol, jeung salaki teh da kitu. Matak lamun bosan teh wajar. Sok we bayangkeun ku ibu bapa unggal poe kudu nempo ibu siga kieu tuluy. Rek teu bosan kumaha?
Matak balik di kantor tanya banyak, geus kabayang teu nu bakal buka pantos siga kumaha beungeutna. Geus kabayang. Kamu anu biasa da ulang uing geumnya. Sedao ka ditu ka dia geus. Ah, kudu panggih jeung dakocan memoal cah kitu ya. Geus minang atuh ari ibu matakna lamun bosan teh wajar. Tah justru lamun ibu modal rumah tangga jujur hungkul moal kuat moal bosan. Ripuh tong boga boga salaki goreng patut salaki kasep we bosan komo si kasep tara mere duit mah nyebutnya ai mimiti mah dipuji-puji salaki teh oh di selfie mah cekek mah foto sama si kasep aduh pete anu komen di na Facebook ih ibu mun kasep euy siga ikatan cinta cenah gitu. Eta ibu jauh nggak jawab, aing teh ya, ah kita teh wete, beus, aing geus tilu bulan, eta si kasep, bulanan tara aya, pak, nyalindung ka gelung, menta mun nanaon teh ka ibu, terus gawe teh nggak dipupur, bu ngapoe, cie kira-kira begitu ibu aing nanya, bu kemana si kasep, kumaha jawabannya, pret. Kasep kasep tujuh mulut cenah pada duit tara tuh dicarekan si kasep. Jadi lamun ngasa ukur mengakui kekurangan masing-masing hukum modalna pak moal kuat moal pak moal kuat pasti bakal neangan usia jender deh kayaknya dah ribu atuh tuli-tulian gitu matak modalna dibere nu kadua di surat aya anisa keneh kana teh dua opat naon fa'atuhunna ujurohunna maka berikanlah oleh kamu kepada istri kamu apa? Ujroh mas kawinnya disebut ujroh upah nunjukkan yen nalika masing-masing boga kekurangan hartina masing-masing boga kelebihan ciktah kelebihan masing-masing teh hargaan. Lamun urang boga pikiran, salaki boga kelebihan, pamajikan boga kelebihan, sok tahargaan kelebihanna teh. Keur naon ngahargaan kelebihan masing-masing? Supaya ngalahirkeun karidoan jeung karelaan jeung nguatkeun kajujuran tadi. Naha sabab manusia teh makhluk nu paling pamrih. Paling pamrih teh selalu berharap balasan terhadap apa yang dia lakukan. Gitu pak sebenarnya. Ngan diurang we salah ngartikeun ikhlas siapanya. Jadi we pabelit. Da ikhlasnya diartikeun tanpa pamrih atuh urang. Matak lamun bapak jeung ibu pamrih teh. Tah itu. Lamun teu ikhlasnya berarti moal ditarima ku ah. Jadi we riweuh sorangan. Padahal ibu jeung bapa lamun jujur hirup teh matak semangat teh justru aya pamrih. Kan kade di urang teh pamrih teh sok dihartikeun duit wae eta masalahna teh deui. Padahal kan pamrih mah lain wae duit. Kan tadi ge balasan apapun dari apa yang sudah kita lakukan. Tuh abi mah cenah teu pamrih. Nu penting mah asal salaki wae nya ah. Heu eta teh pamrih teteh. Tuh abi mah teu pamrih. Nupatimu asal Allah we ridho, he eta teh pamrih. Jadi ulah kabayang duit wae pamrih teh. Apapun yang diharapkan dari balasan dari apa yang sudah kita lakukan itu namanya pamrih. Matak pertanyaan abdi, aya jelema nu teu pamrih hirupna? Moal aya, Pak. Karena pamrihlah yang membuat kita termotivasi melakukan sesuatu, termotivasi meninggalkan sesuatu. Kunaon ibu bet datang ngaji poe ieu padahal hujan. Aya pamrih teu? Aya abdi mah yakin. Naon pamrihna? Naon we kumaha ibu? Naon we bu cantang tu karena Allah cantang tu. Sugan we aya opion di masjid. Tisuk-isuk candahar. Buat duit ka masak. Ibunya. Eta jadi motivasi teu? Ya jelas. Jadi pamrih mah rek nu alus rek nu goreng ngaranna pamrih dan mau jelek ataupun bagus tetap pamrih akan jadi motivasi. Nah bangsat nyabunya bet semangat hudang jam 3 peuting.
tuh ayah pamrihna mun bangsat eueuh pamrihan budang moal rek naon mane naon budang jam 3 ah henteu saya mah hayang we moal matak marejat jam 3 hudang tunduh ge dilawan tiris dilawan ge aya pamrih matak lamun ibu hudang penting salat tahajud aya pamrih henteu kudu aya pamrih lamun henteu sare deui kana teh nya da teu ku pamrihna da kudu aya pamrihna naon ge nyabu sok ibu punten nyabunya tapi entong baper ieu mah abi naros ari ibu puluh-puluh tahun hirup rumah tangga jeung bapak aya pamrihan teh aya daun eueuh pamrih mah geus lila atuh ibu teh kabur ingat matak mang tahun-tahun jeung ibu wae teh aya pamrih anu eueuh dibatur budak kitu bu sebenarnya masalah kita lain butuh-butuh deui pasangan leuwih ti hiji lain tapi neangan anu eueuh di dieu matak lamun bapak geus boga pamajikan nu dipakabutuh araya rek naon eh anu sejen teh kitu nyebutna jadi kitu pak naon ibu nu tadi teh naon nya kieu ya jadi ibu teu kudu sieun maksud teh kitu kan nu nyababkeun ibu jadi teu bener teh ibu loba kasieun tuntuna ibu teh hayo we merhatikeun salaki teu merhatikeun kewajiban diri sibuk we merhatikeun salaki ka mana nabet kaset naseungit aya kieu nabet make dasi acan make jas jeung jas nabet koneng hayo we merhatikeun eta poho we tugas ibu untuk menjadi istri yang baik sok ibu maksimalkeun jadi istri nu baik. Da salaki teh rek mikir heula atuh. Geus karasa manfaatna pamajikan nu ieu. Begitu aya di nu sejen, da moal langsung mikir heula bakal siga nu itu mah. Nya jol iya we ibu mah bapak. Kita tadi ibu mah iya, bapak mah cari cing ya, Bu. Cing. Ting naon cari cing? Ting keur ngawahan, ting naon, Bu? Ngan sing yakin ari mah eta, ari nabi, Bu. Nikah teh jeung Khadijah usia leuwih luhur tibatan Nabi nya. Begitu ngantunkeun Khadijah, Nabi teh teu bisa move on, Pak. Aduh, naonnya move on teh nya, Pak? Basa ieuna, basa soreangna. Mun make basa ieuna mah lempengna mah susah pindah ke lain hati, Pak. Matak begitu Khadijah mau teh, Nabi teh langsung neangan ganti, mana-mana gantina, gantina. Perlu 3 tahun Nabi baru bisa membuka hati untuk nikah dengan yang lain. 3 tahun Pak, bayangkan Nabi teh kasep atuh. Gagah kenehnya kan Khadijah usia seberapa? Sanes mautna ieu mah. Eta mautna iraha kan tahun kelima dari kenabian. Dukanya di sebenarnya poni. Ya lila ting hitung lah ya. Can diapalkeun eta mah jadi lila. Pokoknya makil nikah jeung Nabi 40 tahun. Nya. Khadijah teh usiana. Nabi usiana sabaraha tahun? 25 nya. Jadi Nabi sabaraha tahun Nabi teh? 40. 25 tambah sabaraha? 15. Gitu kan nya. Berarti jadi Nabi teh Khadijah usia sabaraha? 55. Tah mau teh tahun kelima dari kenabian berarti 60 tahun Khadijah ngantunkeun teh keur usia 60 tahun didinya Nabi teh bu hese mempohokeun Khadijah bahkan begitu nikah aya gantina bisa mempohokeun Khadijah dah henteu bu terus aya nya matak Aisyah anu pangorana panggeulisna ge cemburu ka Khadijah karena Nabi teh kitu ka Khadijah mah bu ka babaturanna Khadijah ka naonnya rekan kerjana Khadijah ku Nabi masih kena dihargaan masih dikiriman talamun salaki siga kitu teh berarti ngahargaan pisan kana jadi pamajikan teh kadang-kadang ceurik Nabi teh kitu eta teh geus nikah jeung nu sejen Aisyah rusak mau melatih nanti sekali maksa mah Aisyah betus naon cenah iya cina inget ka Khadijah ini kitu-kitu tuing cina dagus mamat atu etam iya mau hirup cok itu cok Aisyah eta Nabi ngajawabna naon bu iya Aisyah bagaimana mungkin aku bisa melupakan perempuan yang sudah banyak jasanya dalam kehidupanku di saat aku dihina orang dialah yang me-
ngagedekeun hate ku Injil. Di saat orang-orang memboikot, dia yang terus ngasupport Khadijah itu kan cek paribasana mah ke perjuangan atuh Khadijah. Napanya? Nah, gitu. Matak hese leungit. Tah matakna. Kudu naon? Kudu dihargaan. Kelebihan suami jeung kelebihan istri. Ngarah naon? Ngarah engke narima bakar rido leuwih kuat narima kakurangan suami, leuwih kuat narima kakurangan istri. Naha sabab terimbangi kunaon? Ku dihargaanna kelebihanna. Sabab di antara penyebab jelema nyeri hate teh naon? Teu dihargaan. Kan eta nyebutnya anu penting mah nya. Mata kenapa rumah tangga begitu lama kuatnya? Salah satunya karena masing-masing pasangan saling menghargai. Da pecahna rumah tangga teh aya hiji we anu teu ngahargaan atawa duanana omong gitu. Ieu mah hiji we geus leungit penghargaan, sok karasa teu ngeunahna rumah tangga. Eta merek ti pihak salaki, rek ti pihak istri. Komo lamun duanana geus leungit penghargaan, pasti bakal moal. Da lamun masih silih hargaan mah karaos ku ibu jeung bapa ayeuna pan terus we layeut nya panya. Sakitu ibu geus bosan can. Bosan. Bapa bosan? Eta ceri-cing rasian dicarekan ka di imah sin ke pasea di imah teh deui. Pasti bosan ngan kabosan teh kaubaran. Jiga tadi cek abi ge. Kaubaran ku naon? Ku sikap-sikap nu sejen. Kan kitu. Kan hirup mah variatif tah variasi eta nu nyababkeun mubaran kabosan urang. Nah, ternyata sikap nu ieu leuwih gede tibatan kabosan urang nu karasa. Ternyata sifat nu ieu nu leuwih nonjol tibatan kabosan nu dikarasa ku urang. Da kitu hirup. Matak aya ibu-ibu, Pak, sakitu susuhan numpuk nyanyi we. Nyanyina ge, nyanyi naon? Ku menangis ibunya. Tuh atuh Bu, pan laguna ge lagu bahagia atuh, lagu sambalado atuh, Pak. Padahal seseuheun numpuk, piring numpuk, da seuri. Kunaon tah beseuri wae? Sabab ujroh ibu terjaga. Penghargaan ibu ku salaki terjaga. Pamrihna terjaga. Salaki anu dipercaya, salaki yang membuat nyaman, salaki nu memberikan perlindungan. Pokona mah aduh, bukan salaki teh regreg kitu ibu. Padahal ibu-ibu digaji teh ku salaki, Bu. Hah? Kayak bapak sok ngagaji ibu tara. Taranya banyak dan nyebutkeun teh kos kasaha wae, cenah kitu nyebutna teh. Jadi lamun ka pamajikan mah menang gratis gitu. Tah ieu salahna mindset di urang teh cara pikir nya hareupan hirup teh. Nya kieu we, lamun bapak aya nitah batur, sinang ngurus imah mayar teu? Iya. Tuh. Tuh saya ngurus nitah batur, ngurus anakna? Iya. Tuh, mayar deui wae. Tuh saya nitah batur supaya masak? Iya. Ari ka ibu? Iya. Da kuduna mah, Pak, ka istri mah leuwih gede kuduna. Teh nya. Sabab cicing ibu gandeng ge can tamat teh. Kalem ge can tamat ka ibu ge bakal mali ka ibu ieu. Ieu judulna kudu ka dieu heula kitu kan. Tapi abdi mah laras, Pak, sanes seureuh ya. Kuduna teh pamajikan mah leuwih digaji tibatan pembantu. Nah, sabab pamajikan mah dengan cinta. Litanya mah matak aya paribasa, kurang ti salaki ah talangan heula kitu. Kira-kira lamun si bibi nu dititahna daek nalangan mun kurang? Moal haya. Sok ngurus budak nya banya, da hitungan pasti atuh batur mah per jam. Per jam ge kada tugas abdi mah ngasukur ngasuh nya mun mon nya lamun eta. Nya lamun mastol. Tongko abi da abi mah geuleuhan ku bapa. Bisa kitu. Tapi lamun istri nu ngurusna ah nyabonya. Sagala rupana. Matak lamun peuting budak ceurik Bu, salaki hudang tara? Ceuk saha? Ah, ieu sok aleuleungit ya panya. Ieu sok aleuleungit ari bae ari ibu. Lamun budak
cerik salah kita hudangnya pak ngan ke hudang tengah hudang ke ibu yang urus budak hudang ke ibu mah nah pak eta budak cerik sarewe sebab apa salah kima lamun indung nanu hudang ngadenge cerik budak teh moal tega beda jeung bapana mata ngahaja di hudang ke jadi bapak ge hudang bu lasok goreng sate ngan hudang na teh lain keur ngurus budak tapi keur ngahudangkeun ibu geus hudang masare deui we kitu tah eta mah jadi istilah apa naonnya jadi keridoan itu lahir karena tadi itu ada penghargaan ada pamrih mata ibu teh nyeuseuh teh bari nyanyi nyaweunya da teu kaganggu pamrih nah atuh keur nyeuseuh eta dompet salaki tinggaleun bu qodarullah mun ibu manggih dompet salaki hayangna neundeun atawa nempo aya dompet salaki teh pan lain hayang neundeun nya hayang nempo heula ye bener teu kere soalna mere bulanan sakieu nyebutna eueuh wae duitna bener teu nah ari di muka teh ku ibu ngagebeg ibu ngagebeg teh lain duit eueuh da heueuh duit mah eueuh kitu nu ngagebegna mah aya foto anu eta teh ibu apa lain ibu kebek dirinya aduh saha cek nyanyina tari keneh moal ah ngalaungan nyanyina ge nyeuseuhna semangat teh pak bobora ah nyanyi wae ngageol aing ngakieu-kieu teuing geus we diuk ibu teh datang bapak lompat da tinggaleun dompet balik datang teh mah naon sia naon ari mama cenah tadi abi keur init make hati-hati beb jeung kitu nyebutna teh hati-hati di jalan nya semoga jeung suntangan suntangan heula nah pas balik deui jeung nyegak naon ari mama mama cenah kitu nya arek naek kuna ari mah apa teuing tah ya teh saha eta teh dina foto boy dibalangkeun pa eta da pamajikan mah kitu kade ngomong keur amek gelap mata wah ni kasalaki ge balik dongkul saha amek si bapa nama seuri we kitu nyebutnya da alamun sarwa amek mah sarwa ge lona teh seuri punten nyebutnya ieu mah cek orang Arab orang marah itu awalnya kegilaan siga nu gelo nya kan teu sadar teh seuri we salakina mah pasti tempo teh. Oh iya mama. Heh eta saha eta teh? Oh. Mama, iya teh pasangan si Aldebaran. Bapak mah moal seuri we da teh nyaman tuh nya. Matak bayina teh lamun ngarti, Pak, mun teu ngarti mah bapak cicirina. Cenah si Tita tadi si Al jeung ikatan cinta teh nyaramun nya, Bu. Abi mah talana lajongan. Eta ningali pamajikan sapala lajong. Nempo naon gitu di nempo pamajikan oh nempo eta terus we ditempo kun bojo nyebutnya teh eta iya teh pasangan si Aldebaran kakara kok ibu terada curingan ah manya pan baheula mah pak duka ayeuna masih kene duka teu nya mun meuli dompet anyar teh sok aya hadiahan foto teh foto artis nyebutnya ai pas eta foto si eta ibu poho jeung aku amok teh apa kadang ieu teh beungeut teh jadi beda. Di jeung suiga we ka salah ieu pasti ieu teh pasangan si Aldebaran. Ah manya. Tinggal nya ieu mah Neng Andin ya kitu nya. Ari mama eta teh hadiah. Oh kitu nya teh kitu nya seri deui. Tadi geus leuleus Pak. Naon kaganggu pamrih. Matak bab pamrih mah dina Islam betul-betul apik Pak. Ai di urang pan sok nyapirakeun pamrih, da teh ditea tong pamrih, tong pamrih. Justru dina Islam mah kudu pamrih. Sebab lamun teu pamrih moal semangat hirup teh. Ngan tinggal kasaha pamrihna bareng kitu ge teh. Pamrihlah kepada orang yang menyuruh kita kerja. Lamun ibu dititah ku salaki ngan maci kopi nyebutnya. Terus ibu teh hayang kapuji ku salaki kenging dosa henteu ikhlas teu kitu ikhlas nambet ikhlas tah sabab pamrihna teh kanu nitah mangjeunkeun cikopi tapi lamun salaki nitah ngajeun cikopi ari hayang kapuji ku salaki batur tah eta teu ikhlas kana nu nitah salaki aya ibu hayang kapuji ku saha tah kitu matak dina ibadah ge sami nu miwarang salat saha tuh terus hayang kapuji ku jelema
mata teu ikhlas disebutna riya. Ta eta lawan ari ikhlas mah lain kapaksa, eta mah rido. Mun rido jeung kapaksa lawana, ikhlas mah jeung riya. Matak lamun ibu sholat hayang kapuji ku Allah, kenging teu? Memang kuduna kitu. Ikhlas eta hayang pamrih ngan kanunitah gawe. Ku sabab sholat teh Allah nu miwarang, matak menta pamrih teh ngan wungkul ka Allah untung kanu sejen, ke jadi riya. Kitu. Terus we ibu teh tadinya ngada maci kopi keur bapa, hayang kapuji ku bapa. Kenging pahala ti Allah. Moal, nah jadi kenging, guys alus-alus, eta sinyal jadi goreng. Abi mau tanya kentaat, nanya kenci kopi, kita tadi kayak judulnya kayak ibu kenci kopi, dititah ku bapak, menang pahala ti Allah, nya moal atuh, nabat moal, tah, ada alamat tu miwarang ada maci kopinya, numiwarang di piwarang ku alamat non. Taat. Jadi ibu menang pahala ti Allah teh lain tina cikopi kade. Tina taat kasalaki sabab taat kasalaki mah Allah nu miwarang. Tapi cikopi mah kasalaki ulah ka Allah. Da salaki nu nitah ngajieun cikopi, matak tong dibentrokeun pamrih ka Allah jeung pamrih ka manusia. Ka Allah pamrih, ka manusia nu penting mah eta nitah ka urang teu. Lamun nitah sok penta pamrina, naha dabongan nitah resiko nu nitah. Jang, pamalikeun ieu kopi cenah keur bapa. Sok asal 2000. Cik, tak ku ibu dibere atau dikaprot budak mun kitu. Pak, biasana, Pak. Mun budak dititah ku bapa, jang pamalikeun cik ieu kopi. Tol namprak sok tapi 2000. Dibere dicarekan biasana. Carekan. Ari sia cenah teu ikhlas tah kitu nya. Jo kadinya mah lupatna teh. Ari bapa budak teh geus bener konsepna teh kitu. Naha bet menta ka bapa? Kan bapa nu nita. Nah cenah usah da duitna eueuh deui. Nego. Teh nya kitu. Nego. Urang teh pan dibere letah jeung akal. Ngomong ka budak, "Jang, bapa teh geus deui duit." Hayana gratis atau mun teu dianjuk lah engke we mun aya duit. Cek budak teh, "Ah, wios lah keur bapa mah gratis we." Tuh, kan ngeunah. Budak ngeunah dititah. Bapa ge ngeunah teu kaluar duit. Nah, da geus aya nego. Ieu mah cenah geus dipelototan, dicarekan. Atuh budak teh indit henteu bapa keuheuh. Cikopi eueuh. Eta apa? Jadi pamrih teh modal berumah tangga oke. Matak ibu jeung bapa ulah ngan nyepelekeun pamrih. Memberikan balasan, memberikan upah penghargaan kepada usaha suami dan memberikan upah serta penghargaan kepada usaha istri. Lamun ieu jadi pegangan urang, insyaallah muatkeun karidoan urang narima kakurangan masing-masing. Tah eta kecap dina Al-Qur'an teh. Naha disebut sodokot mas kawin teh? Naha bet disebut ujur? Ternyata lain kata tanpa makna tetapi justru kata-kata yang mengarahkan kepada mana yang jelas agar kita berpikir baik dan benar dalam berumah tangga. Tos eta mah contohna bunya. Aya contoh deui ngan lila kumaha ieu? Aya contoh hiji deui tapi sajam deui. Tuli kentong. Ulah sok baper entong itu dah bilang ripuh ulah dilatih. Tos sakitu rupina tanya jawab lah ulah wakalah. Geus ripuh pisannya. Tos engke we naros mah ka ustaz nu aya. Nah sakitu rupina hapunten bilih aya ucapan anu kirang pas temerenah. Mudah-mudahan sanes tujuan keur ngarandahkeun tapi keur ngarahkeun kana makna-makna anu didugikeun. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.